Ulah Pak RW, ulah.
Latihan mah naon wae. Piraku minta kasih RW latihan silat ngerakun. Di mana banget bapak ite? Datu apa tuh pak? Datu apa bapak bisa silat? Bapak mah bisa naoge marabah ayam ngelajukut. Ketempon aku maneh di ima piraku hayam jeng domarek diajarkan silatku bapak. Apa maneh nu kudu na minta diajar mah? Hai pak RW mah geus kakocapan tukang silat pak. Jadi olan teh diajar ke Pak RW, ayo nage reka dituduhi. Awas ya, tinggali ku olan ayo na, hayu. Hayu, orang ketun RW ayo na, hayu, hayu. Jago bapak tau, si RW anu silat teh. Hayu, hayu. Bapak jalan. Bapak, mong, bapak, olan ma, reka ma, reka ma, mong. Weh, geningan dulu, lur, ayo naun lur. Aing terek nanya kasih awe. Ya naon. Pedah aing kamari nempo si Olan dilatih silat kusiana tengah hargaan ka aing. Oh, lain ari subudak teh eta teh ka dieu teh ngagepor hayang latihan silat. Ayeuna misalkeun teu dilatih da manehanna anu hayang, nah di sakolahan kudu latihan. Terus ayeuna misalkeun boga rasa teu ngeunah rek kumaha? Aksiam kurang ajar. Ayeuna mah urang adu jajaten jeung aing nya jago sia atawa aing ieu sok ayeuna mah. Mana kawan ini ya? Yo, hai. Parasa, itu seorang manusia terakhir. Parasa, ampun, ayuh. Oh, parasa. Antar pandi kia tak lap, lap gitu, cukup gitu. Lain, banget Aewon kanu bujur Pak RW. Pak RW ulah dikitukan cukup gitu, cukup. Singapun, Singapunya bukan.